tom lele malang. Licik ka juga cuma sini oi. Sanes ka itu, sanes ka dia tapi giler ka abdi nu ngagiler panon manehanana. Nu digiler abdi. Ya, Emi. Aduh, ampun jeung aing mah. Aing nempo si gareng juga mayit euy. Anjir ngahina wae sia ka aing. Ditinju sia ku aing mah. Adeus. Adeus sia gareng tong kana angan sia aing. Adeus sia. Ah geuleuh aing mah. Aduh. Entong eta mah sia. Tuh biji lah sia mah. Aduh sia meuni bau kadu. Ya, bau kadu jahit. Sisi teh ngadaharna meuni bau-bau teh aja dah. Angin putingnya meuni bau biji dina jendela tukang teh. Ngadahar madu. Madu di mana sih boga madu? Tangan kananku. Alah. Aduh, agan ampun manawi teh sanes maung. Cabok sia gue. Pedah ngagerem maung sia mah. Ulah marijah teh. Ulah marijah. Teu biasa da mah humor heureuy sareng baraya. Maneh dihanap kaula di luhur. Biasa dihanap mah mah. Ya. Bisa aya Durjana Juti. Jelema nu diceriga bejaan ka luhur. Durjana Uti teh naon sih? Durjana Juti maling sakti garong. Nu ngarusak nagara, nu deuk nyerang. Oh kitu. Kaula di luhur di mana aya kejadian di luhur kayak di bere-beja ka handap. Siap, siap. Mangga bae. Terus disiapkeun bae begitu kali. Sasampunika katut kasahana wontening Megawiati lajeng larak lirik kaya dadali. Barang ningali Kaswiji Marhab aya mah anu dicuriga. Pot. Pot. Kumaha? Nyaha tuh budak-budak deui. Aya naon, Gan? Naon? Awas, aya jelema nu dicuriga. Belah mana? Belah kidul. Siap. Utusan ti negara Tumapala Raden Patih ingkang saweg kumelayang anyap sang di Megamalang teu uninga aya nu naliti di sapungkureun. Mangwas pada nirakaton mangwas pada katon pada tumarengan alam pada tumarengan anempuh mawas pada nirakaton pada tumarengan ya anempuh anyap serang wontening Megamalang ngendera ingkang lumampah satengah Megamalang Mega Patih Pokatenta ingkang saug aya di wilayah Amarta.
Cek bejanya ieu dayeuh amartati. Duh, cacakan pasisian anak kota komo lamun ka tengahna nu sakieu. Ahengna tetempoan kaula. Payus Yudhistira ratu mulku. Ratu ngaratuan ratu raja ngarajaan raja narpati mimpi narpati. Nih. Kagurnita wibawana tapakna ge nu sakieu. Keamanan regreg, rakyat haat, kebersihan kota runtah tetes sagawayah miceun jigana. Enah tis kana panempo pika betaheun pisan. Eueuh cai naneum deh. Got-got bersih melongpong dan jadi kasakitna iwati plastik atuh. Mohon Dipikeun kacai nyangkaru dinu legok jol keusik eusian ku keusik dieusi eusian ku cai dieusi mudeg-deg beuki pinuh tinggang deui ku keusik nu matak ayana akibat banjir teh loba soal nu matak nimulkeun banjir gede jabati eta teh nyata pokok runtah keur matangeung katamah-tamah runtah nu nimulkeun deet. Anaras kana pokok kaula. Ditugaskeun kudu maling pusaka linuhung layang jamus kana musada. Waduh, berat. Berat ning hareupan anak kapanawas sedengkeun nu sakieu rekepna. Padahal lamun taat karamana mah namu teu sakedap eta pusaka. Moal teu pika. Aya akibat goreng jigana. Tega eta karama jiga kitu. Nanging Rokaya sesampun nikah Gatotkaca mireng kasauran upik kitu watek pantes Gatotkaca pangdangu 7 lipet nyata pangaribawa Dewi Sapta pangrungunungan cipina cepina. Jelas eces tur jentre. Kadikilat asis siring sampean Gatotkaca tumiba dateng mastaka pati boga tentang saking negara Tuma pala. Wah, Tuma. Wah. Sahanyeun. Anjeun nu ngajak sira bieu tapi nu. Setan alas bulungkutan. Sahanyeun. Ari nu ngutus ka anjeun maling pusaka kalimusada teh saha? Uluh. Woi, siap, benang. Siap, iya. Hayalah. Orang jahat mau kemana ini? Saya Hansip. Iya. Nonje. Yang carong sia. Iya. Jadi heula nyomot itu. Kurang ayo kanan. Sajeun RT. Iya. RT. Kuring Hansip. Anjeun saha? Kuring ngenalkeun sobur. Iya. Ya. Minta terang-terangan anjeun. Saha anjeun? Bisi anjeun teu nyaho kaula keamanan negara ngadenge kana ucap-ucap anjeun. Saha ngaran anjeun? Oh. Teu perlu make jeung nanyakeun ngaran teh. Anu ngutus deuk maling kalimusada saha? Ya. Satria. Supaya eces minta terang-terangan saha anjeun? Kaulah Gatotkaca. Waduh. Karek apa meureunnya, karek apal bentuk, foto mah geus apa nama ngle non teh. Nya. Na surat kabar. Jadi di fotonya mah kuring eta teh. Nah, rupana lain. Bagi juragan Gatotkaca di sibuk talangan ku kuring. Nya. Eueuh kitu, maka jeung di talangan non teh. Kurang ajar temenan.
kakara pangih wujud ayeuna ngaran mah memang geus kadenge anjeun urang mana anjeun teu perlu balaka anjeun sanu ditah maling anda cangkalak heula wayahna di Borogod daek di talian ku ieu tali sapatu ku aing Gatot ka sanjeun ka pindeuh sacara kaula dicangkalak di mah hirup kaula teh perlu nyaah ka diri perlu bela diri coba urang para okobel pati kawentar jago aing hayang masak kana Kalijaya coba acimol lagi tegal kangunya maju ya siap ah siap aya kitu eta siku kana iga burung majuhna teh murid kuring teh teh cicing sia beusi can apal kitu jurus-jurusna oge jeung si laing hayang nyaho balag gerakaneh dunungan ulah warah hayang jeung dewek kurang ajar iya iya jeung nyegel kunyuk sia sok nyage huntu aing hiji lah tuh siap benar bisnis pogoh we nyabak bujur newak cangkeng atuh nyampak angin memiri nyanyelak kan lumayan siap alah teu sapira ieu pecakan sia karasa sia muni ceret sia ulah hapunten nek urang sorry deui bare oli euy oli kardan hudang sia kunyuk tepi ka euceuy kitu eta beungeut beureum galinggem beungeut beureum galinggem kitu mah pulas kitu geus teu walagi we penjahat di mana-mana goblok sia ka aing sia mah heuh nya sugan teh batur saer teh teu beureum deui sangaran sadaya-daya kaula teh pun boga denta saha boga denta teh Cisuminta boga denta inang jauh-jauh urang mana anjeun kaula teh ti negara Dumapala oh Pasir Koja Jagabaya cenah monyong naon Jagabaya Jagabaya teh mana Jagabaya teh nyaho Jagabaya sia Tujung Berung teh ngaler dol ka Cibeureum rancakole ka cenah ya apa bener manehna pacet gitu saraja anjeun ngaran kaul raja kaula teh Gusti Prabu Sridanta eta nu ngutus maling dawuh keur naon sadaya-daya kaula mah derma piwarangan salametkeun we kaula den ampun paralun kaula nyuhunkeun dibebaskeun Gatot Kaca netelakeun yen ieu makhluk baka maling pusaka teu guna-guna di hirupan keur mah bangsa dieu wajar lamun dikikis habis kitu numutkeun katerangan pamenak emutanana Gatot Kaca
tanpa tatap pasine dijejek tatakna ditongtak punukna pengarit bawa panca brajak tian bajing ngakiring pegat sapisan punuk pati pukat dentanga gulutuk mastakana aduh anom kurang ajar sia anom lali nom utusan eta teh yang diganggu aduh saya bakal ngagedean ya akibatnya waduh saperkawis dina hukum utusan teh yang diganggu sanajan kumaha kadua perkawis kapan hukum anu guna manyan negara adil jiga kieu tindakan jiga kitu aduh poho wala aing kaburu ku nafsu nu mawi abdi nyangem kitu teh sanes kaagan margi agan teh nuju karungkup ku nafsu wajib abdi teh ngoboranana kapan pancen pawongan teh di mana satria poho pawongan anu kedah ngelingan halus di mana satria nuju sesah wajib pawongan ngabeberah di mana satria nuju teu damang pawongan milari tabib milari lanong pan kitu satria poekeun pawongan nyaangan gitu atuh abdi poekeun papagahaneun agan kapan gagal pisan kan aduh make dipateni mun pada halamun tangkep memana negara naon teh Domampara teh Domapala oh teh eta Domapala sugan teh kersahyang Domampara layuan dening ngalaga awor awor kabuna-buna teuing awor jempes ya deui wae keun bae ku aing dia alungkeun ieu huluna sangkan pegat wae naon-naon komo ya katerangan ya nu penting apa nu ngutusna Domapala teh di mana nya bae aing apa dah di mana nya paling jauh ge mun Amerika nyaho Amerika naon teh nyaho aing mah di mana bae dicueun Cikadut Mengkona mah gangguan ke cuna mah. Eta mah munjat. Apa enceng-enceng jeung cahaur geulis mah lah. Apaan lah. Sirah boga dentala jeung dipun balang ku Raden Gatotkaca make hing bakaraga di bayunan Prabu Sridanta. Prabu Sridanta sabagwawan sabda kian para punggawa mantri bupati kaget barang ragrag mastakana di payuneunana piama tolak asegrap Purnadewa asegrap Purnadewa iya lagi nasine kagila-gila ingkang kagila-gila jajaba mawinga-winga coba urang ajar temenan muasalah pagawean Panawa anu leuwih jahat ta si bangsat pati boga genta dia Kang Rayi teh sangka sudah teu moal ponok umur awak maneh dengkat lamun kieu nyata nalin nagara adil hukumna Panawa memang biadab leuwih-leuwih ti aing si kurang ajar padahal utusan teu beunang diganggu lamun nyata mah blak-blak mantri bupati sakabeh coba gerak kompak ke sakabeh wajah balang tentara si kepedang tafsir kana berican rasa panah limpungan hutan Wenyuk siumanga Gusti kalah nenyau bangsat Daud Cimalan mangga
Sika pedang tafsir kana beuni cara salimpung hancurkeun si Yudhistira, hancurkeun nagara Amarta. Hah? Sakalian dek ditalukeun ku aing moal gila sanajan ratu mulku. Bangsat bolongkotan. Kapinud dama. Hah? Pada lu mampet. Sairing Gusti mangga budal katawaran menuju Amarta nyerang batur hilir. Raden Gatotkaca anu masih kena bingung kutinakana nalepat kabujeng kuasih sing rariung sareng pawongan ti palih ti kidul ngalegedet jabalan tentara anu dicanak waktos tadi ningali patihna saweng mati awakna nu ngalungsar lajeng ngayakeun serangan dateng Gatotkaca. Wah, kurang ajar sidik ku jelema eta patih aing cilaka dunungan aing hayang tangkap batur urang mah deuk dewak eta nu diikat aing mah pae aduh aing mah aing mah moal mana-mana deui sanes deuk newak eta we anu rada panjang irungna sanes awas hot ya aduh baranna jigana baturna naon deh dunungan aing di kumaha siam dikamanyakeun sirahna galungkeun saha selain Pongawa naon penjaga karaton bagian naonana WC sangaran selain kiper naon Hermansyah. Iya, bagus. Muanya Hermansyah pege kieu sia da teu kitu. Hermansyah deui we mah. Meh Hermansyah kiper wisuk main bal. Da di lemur oge kuring kiper. Nya. Ku jeruk main balna. Kurang ajar. Heuh. Aduh. Kurang ajar sia. Make jeung hulu sagala rupa taun. Sok, urang ijen jeung aing sok. Ijen jadi jeung aing. Waduh. Panuju sia teungeul aing teh. Ya. Komo dengan aing jeung nu katuhu. Naon? Madu. Aing nu kenca. Racun. Yeuh teungeul aing pecakan. Coba. Cicinggelan tiis pisan teu karasa. Aya cicinggelan cebrek jiga gebog buruk teu karasa. Ngaledek sakurang ajar bari jeba-jebi ya. Nyaha tu cicinggelan teu meuni comrek teu karasa. Panuju si atuh da sia mah diteungeul teh kieu. Eueuh kahayang digebuk ku aing kieu. Aing mah kitu buru-buru sagoreng patut keur jiga coet totos teh sia kurang ajar si saeng butut si cecempe soek sia jiga dompet butut tapi kameak-meakeun karep eta si kurang ajar si monyet si kunyuk si oa sia keur jiga buta teh sia balocot surili sia jurig sia rasa teungeul aing 2 kali yeur euy ya aing mino ye coba heuy 2 kali jeung karasa naon-naon diteungeul 2 kali sarua we jeung kacengang pentil jamu 2 kali diteungeul 2 kali ukur kitu mah teu karasa naon-naon atuh 2 kali Aduh, 3, 4, 5 nya 5 kali 5 kali. Aduh, genep 7 8-nya. 8 kali. 10.
10 bener 10 moal leuwih moal 10 malinyu aing terus tunyung sia haling woi ya tobat Gusti ada irung meuni jiga baleko kami jeung langan hari mana jelema atawa surili sanes manana oh mana bangsa jelema atawa bangsa surili sanes eta make sanes tungtungna nawing mah biasa ngomong kitu da jelema mah pan kumaha kabiasaan sanes kuatir eta tungtungna sanes sia mana mah teu perlu nyebut sanes keun mae ku uing sorangan sanes watir lah di mana ieu teh sanes teh tobat ieu buja sagede kieu percis baso malpinas ieu pupunakan tapi kajanool kieu sagede kieu nya ieu jiga apel ieu we ti ieu Jiga apel di mana Ci? jiga apel ti mana teh ti Jemar Sari nya nya sok ngirim teteh Cep Haji Hamdani hideng teteh nya bokeun ngarekam nya sakali ngirim setengah kintal teteh nya Sumber Sari Jemar Sari Jemar mun ngomong ka manya garep sia kurang ajar urang gelut jeung aing mah sanes sia beda kurang adat iya teh atuh ngomong teh make sanes wae da geus ada kadua aing mah sanes sia jadi jeung aing mah diadu sia perasaan pembalasan cewek sok sia aing mah kuat ditunggu di baheula ge sanes sanes sia sia aduh coba Gusti abungkeunna ka anak dedeungeun tutunggulan meuni sasangkeleng sia aduh sia aing mah geus sama tieu tong dituluykeun sia kaburu nyeri aing mah deuk balik we sanes jor sanes kot buta angkot buta sadaya rusak sapali mabur anu nyasa selamat bot banges teh hayu urang langsung ka kota laporan dateng Rama Uap Prabu Yudhistira siap ai penting nama kulan teh ka panuju hajat kitu ya bilih kumaonam daya bugangna ieu kumaha saena alungkeun atuh kubur da siap